Lewih ti 2 bulan, satu tas erupsi anu karanda pantang ga 26 Juli 2018, Taman Wisata Alam Gunung Tangkuban Parahu masih ditutup pikeun wisatawan, turta statusna masih waspada. Sanajan kitu aktivitas Gunung Tangkuban Parahu kiwari mimiti ngurangan. Taman Wisata Alam Gunung Tangkuban Parahu Kabupaten Bandung Barat tepi ka kiwari dina status waspada turta ditutup pikeun umum saprak karandapan erupsi tanggal 26 Juli 2018. Sanajan kitu dumasarkan data seismograf di Pos Panitenan Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG, Jumaah Berang, aktivitas Gunung Tangkuban Parahu geus mimiti ngurangan cukup signifikan. Eta kaayaan teh katiten tina leungitna lini tremor jero sabara poe katompernakeun. Lini tremor kalawan amplitudo skala leutik pisan atawa 0,5 mm tepi ka 2 mm kungsi kaukur dina seismograf tanggal 8 Oktober 2018. Eta tremor teh dierong balukar hujan anu kungsi karandapan di lelewek Gunung Tangkuban Parahu. 9 Oktober, tremor terakhir. Sekarang terakhir amplitudo 0,5 meter 3. Dominannya itu ya? Tiga, 2 mm. Dominan 2 mm. Kecil-kecil berarti ya? Itu pengaruh hujan yang salah terakhir. Kan ada udah hujan gede di atas mungkin ya. Ada air, menyebabkan ya. Tremor. Sajeroning kitu sajumlah wisatawan domestik kitu di mancanegara anu tacan nyaho karena status Gunung Tangkuban Parahu tembong ngadaregdeg sejapakan si kakawah ratu anu jadi panggilut Gunung Tangkuban Parahu. Ibu pikir sekarang udah dibuka gitu ya Bu ya? Sampir udah dibuka, ternyata belum. Ya udah gak apa-apa, jalan-jalan aja di kebun teh. Tadi rencananya mau liburan ke sini ya Bu ya? Iya, jalan-jalan ke atas. Dari mana Bu asal Bu? Kalau saya di Jakarta tinggalnya. Erupsi Gunung Tangkuban Parahu kiwari jadi erupsi kalawan lini tremor panglilana batan erupsi anu kungsi karandapan samemehna nyaeta tahun 2013 jeung 2014. Lian ti ditutup pikeun wisatawan, Gunung Tangkuban Parahu kiwari masih ditutup pikeun para pedagang anu sapopoena daragang di eta lalawak wisata. Kayaan sarupa kitu teh ngabalukarkeun para pedagang kapaksa daragang di gerbang asup Gunung Tangkuban Parahu. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.